Ngaduake ngatiluke kala eta judulna naon ya ngalimah saha nuridoeun duda arab oh bulet hate teu karancang awak tirisan abdi rela pasrah capek kagum gulung masalah hati geus karancang teu kaubaran hoba.
gawe ngaduakeun ditilukeun hate kapanasan awak katirisan salahna rela undur diri narima cinta nu suci malitkeun rasa kanyeri nenangkeun diri kajenasa berat ngalengka kajen abdi can boga arah abdi bule lepas di anjen abdi bule lepas di anjen mau kita mahan Anas geus di paparas para. Oke.